Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng simkuring sapertos biasa dina materi-materi pangajaran bahasa Sunda. Dina dinten ieu simkuring baris medar perkara carita babad. Kukituna hayu urang manca sesarengan naon eta carita babad nanging sateu acana simkuring teu oleh ngemutan sadare kanggo subscribe, like sareng bagikeun ka rerencanganna. Supados simkuring langkung semangat, supados tiasa silih rojong silih semangatan. Nah, ayeuna urang langsung bae karena materina nyaeta ngeunaan carita babad. Naon eta carita babad? Hayu urang wawanuhan heula. Ayeuna langsung kana mikawaruh harti carita babad ya. Naon harti carita babad teh? Carita babad asalna tina bahasa Jawa anu hartina nyaeta mukalahan anyar atawa nuar tangkal. Tah, jadi babad teh nyaeta mukalahan nu anyar atau nuar tangkal. Biasana upami aya nu nanya misalkan Mang keur naon? Misalkan teh nanya ka hiji jalma nya, "Ieu keur babad." Nah, babad di dieu teh artina nyaeta keur nuar tangkal atawa jujukutan gitunya di babad teh dicacar lah gitu ya. Nah, eta teh asalna tina bahasa Jawa. Atau mukalahan anyar. Mukalahan anyar teh nyaeta ngababakan atawa naon nyieun wilayah anyar lah gitu, nyieun lembur anyar, nyieun tempat anyar gitu. Nah, eta disebutna babad. Terus anu kadua nyaeta tina Kamus Dana Librata. Naon ari babad saur Kamus Dana Librata? Nyaeta dongeng anu ngandung unsur-unsur sajarah. Tah, jadi ceuk Kamus Dana Librata mah babad teh nyaeta dongeng anu ngandung unsur sajarah. Nah, dongeng kan unsurna pamohalannya boga sifat pamohalan atau teu asup akal. Ari sajarah mah dibarengan ku bukti sajarah gitunya. Nah, berarti di dieu babad teh nyaeta campuran antara dongeng jeung ngandung unsur sajarah gitu. Carita nu ngandung unsur dongeng jeung ngandung unsur sajarah. Eta ceuk Kamus Dana Librata. Anu katilu nyaeta ceuk Kamus LBSS. Naon cenah ceuk Kamus LBSS? Sami ya, dongeng anu ngandung unsur-unsur sajarah. Anu kaopat hartina saur Iskandar Wasid dina bukuna buku Kamus Istilah Sastra. Naon cenah saur Iskandar Wasid? Babad nyaeta carita wanda heubeul anu medar riwayat luluhur atawa kajadian penting zaman baheula di salah sahiji daerah biasana dimimitian muka eta wewengkon. Tah, jadi saur Iskandar Wasid mah dina buku Kamus Istilah Sastra carita babad teh nyaeta carita wanda heubeul. Nah, wanda teh wangun ya bentuk, heubeul teh zaman baheula atawa kuno gitunya. Nah, jadi carita dina bentuk anu geus lila gitunya anu heubeul, anu medar teh ngabahas ngeunaan riwayat luluhur, riwayat karuhun nya atawa kajadian penting gitunya. Jadi lamun aya kajadian penting atawa nyaritakeun riwayat leluhur tah eta asupna kana carita babad tuh. Terus atawa oge bisa nyaritakeun ngeunaan carita salah sahiji daerah gitunya, hiji tempat gitu atawa nyaritakeun ngeunaan mukana hiji wewengkon. Tah, engke saderek direkomendasikeun ku simkuring kanggo maca babad Cirebon. Di dinya dicaritakeun kumaha asal usulna aya kota Cirebon, saha anu ngawanguna, saha anu ngababadna. Tadi ngababad teh naon? Mukalahan anyar atawa nyacar leuweungna ti mimiti leuweungna geledegan nepikeun ka jadi lembur. Tah, eta teh disebutna carita babad. Nah, saderek direkomendasikeun kanggo maca babad Cirebon. Di dinya katingali pisan nya cirina babad teh naon gitu ya. Saterusna ieu aya carita babad teh naon nya leuwih neuleuman deui. Nah, dina kabeungharan pustaka Sunda aya sawataran naskah buhun atawa manuskrip atawa handscript anu digolongkeun kana kelompok babad. Jadi kieu maksudna nya. Jadi kan urang Sunda teh gaduh rupa-rupa naskah, gaduh rupa-rupa kabeungharan pustaka Sunda. Nah, si pustaka eta teh kan
sok disebut manuskrip atau handscript. Tah dina sakumpulan naskah anu sakitu seueurna, dina rupa-rupa naskah anu sakitu seueurna teh aya naskah-naskah atau manuskrip atau handscript tadi anu digolongkeun kana kelompok babad. Nah, jadi si naskah eta teh aya nu digolongkeun kana kelompok babad gitunya. Jadi henteu sadayana naskah babad berarti aya jenis sanes ngan aya nu dikelompokkeun kana jenis babad sih gitu nya. Jadi cerita babad teh kacatet berarti dina naskah-naskah atau manuskrip atau handscript. Nah, jadi cerita babad teh anu digolongkeun kana naskah cerita babad tadi nyaeta naon cerita babad teh wanda cerita anu ngandung ajan sajarah atau raket patalina jeung sajarah. Nah, jadi naskah anu digolongkeun kana cerita babad teh raket pisan patalina jeung sajarah gitu nya. Kunaon raket pisan patalina jeung sajarah lantaran tadi cerita babad mah sok nyaritakeun asal usul ayana hiji tempat dicaritakeun kumaha mimitina aya ieu kota teh misal dina babad Cirebon ya. Dicaritakeun di dinya ti mimiti anu ngababad leuweung nasaha, anu nyieun nasaha, anu ngaranan Cirebon nasaha gitu ya. Jadi raket pisan jeung sajarah gitu. Saterusna nah, lamun dicindekeun mah ya, tadi tina sababaraha arti carita babad jeung tina non asal muasalna carita babad anu tina naskah anu dikelompokkeun tadi, berarti carita babad teh nyaeta carita wanda heubeung nu medar perkara hiji kajadian penting atau ngeunaan asal usul atau carita ayana hiji tempat anu ngandung ajen sajarah jeung ngandung unsur dongeng. Nah, kunaon di dia disebutkeun unsur sajarah jeung unsur dongengna? Lantaran carita babad mah nyaeta carita anu di jerona teh aya carita babad aya carita sajarahna ongkoh, aya dongengna ongkoh gitu. Nah, naon bedana sajarah jeung dongeng? Ari sajarah mah kan dumasar kana fakta, dumasar kana situasi atau kejadian sabenerna. Ari dongeng mah lolobana ngandung unsur pamohalan atau loba anu ngandung hal anu teu asup akal. Nah, dina carita babad mah aya dua-duana anu ngandung unsur sajarah ongkoh, ngandung unsur dongeng ongkoh gitu nya. Paham ya duy ka dieu gampil. Saterusna nah, di dia aya ngeunaan carita babad. Naon sih carita babad teh gitu nya. Lasangkan leuwih paham deui. Nah, niat nu nyusun babad teh bangun rek nulis sajarah. Jadi jika nu rek nulis sajarah gitu nya, malah saware judulna tandas make kecap sajarah. Tah di dieu carita babad teh niat awalna nama jigana gitu nya bade ngadamel sajarah, rek nulis sajarah. Tapi geuning di jerona aya ngandung unsur pamohalan. Nah, di dieu oge dina judul-judul carita babad sok aya anu tandas-tandas teh jelas ya, jelas make kecap sajarah Cirebon upamana. Nah, engke kusimkuring dina video salajengna urang ditinggalikeun nya carita babad tapi di judulana sajarah Cirebon. Kedah nama kan babad Cirebon. Nah, ieu mah di judulana teh sajarah Cirebon. Berarti di dia kapanggih niat nu nyusun babad teh tadi nama rek nulis sajarah gitu. Tapi di jerona dirembeuy ku unsur dongeng atau unsur pamukalan. Itu nya. Saterusna dina carita babad teh nyaeta teu bisa dianggap sajarah lantaran tacan katarima ku panguji disiplin ilmu sajarah. Tah, pan ari sajarah mah kudu aya syaratna nya. Syaratna teh kudu geus ditalungtik, terus kudu aya bukti peninggalanana, boh secara primer, sekunder atau tersier. Nah, eta teh kan penting ari dina ilmu sajarah mah. Tah, dina carita babad mah acan bisa ditarima ku para sejarawan. Lantaran tadi masih kene kacampuran ku unsur dongeng, unsur-unsur pamuhalan sarta teu bisa dianggap sajarah teh lantaran teu acan kabukti bener henteuna eta caritanya eta sajarahna gitu. Jadi kudu diuji heula ku para sejarawan secara dumasar kana disiplin ilmu sajarah gitu nya.
Saterusna, nah eusina lolobana ngeunaan sajarah lokal, jadi teu saeutik unsur pamuhalanana. Nah, kapanggih nya? Kunaon carita babad bet loba unsur pamuhalanana lantaran nyaritakeun ngeunaan carita-carita sajarah anu lokal. Contoh, babad Cirebon tadi, babad Panjalu. Babad Panjalu berarti nyaritakeun carita-carita atawa sajarah di Panjalu we hungkul gitu nya. Terus babad Kuningan misalnya nyaritakeun asa-usul kota Kuningan, saha nu nyieunna, saha nu ngababakana atau nu ngababadna, atau babad Dermayu gitunya, berarti nyaritakeun ngeunaan kota Indramayu. Jadi nyaritakeun anu lokal-lokal gitu. Saterusna, tradisi nyusun carita babad geus kapanggih ti zaman tradisi nulis naskah nepi ka abad ka-20. Tah, jadi lamun ti iraha ayeuna carita babad nyaeta geus aya ti zaman tradisi nulis naskah. Kan tadi naskah anu kagolong kana carita babad, berarti ti zaman naskah, ti zaman tradisi nulis naskahnya nepi ka abad ke-20 masih keneh aya nu nulis carita babad atau nu nyusun carita babad. Saterusna, ditulisna aya nu dina wangun wawacan, aya oge dina wangun prosa atau lancarannya. Tah, saderek kedah ningali heula materi ngeunaan wawacan, ngarah paham naon wawacan nya. Tah, di dieu kan carita babad teh ditulisna aya nu ditulis dina wangun wawacan, aya oge nu ditulis dina wangun prosa. Coba engke saderek tingali materi wawacannya naon ari wawacan. Wawacan teh nyata hiji carita anu ditulisna dina wangun pupuh, berarti beda sareng prosa. Ari prosa mah kan wangunna lancarannya ngaguluyur, ari wawacan mah ditulisna dina wangun pupuh gitu. Tah, jadi carita babad oge aya nu ditulisna dina wangun pupuh atau mangrupa wawacan, aya oge nu wangun prosa kayak gitu. Saterusna, nah nuliskeunna biasana make aksara Sunda Kuna. Jadi aya nu ku aksara Sunda Kuna, aya nu ku pegon. Pegon teh nyaeta aksara Arab tapi Arab Sunda gitu nya. Saterusna cacarakan atau aksara Jawa tapi aya oge anu ku aksara Laten. Nah, ieu ngeunaan sabudeureun carita babad. Jadi saderek tos langkung paham nya ngeunaan carita babad teh nu kumaha. Tuh. Nah, saterusna di dieu aya unsur carita babad. Nah, anu kahiji nyaeta aya jejer atau tema. Jejer atau tema teh nyaeta naonnya istilahna nama ide pokok gitunya, ide pokok atau ide utama puseur implenganna teh ngeunaan naon gitunya. Nah, dia jadi urang bakal kapanggih unsur tema atau unsur jejernya. Jadi dina carita babad bakal manggih jejer atau tema. Anu kadua aya amanat. Amanat teh nyaeta naon? Pesen nu hayang ditepikeun ka penulis ti pangarang gitunya. Jadi amanat teh hiji pesen atau nilai anu hayang ditepikeun ku penulis ka pangarang. Nah, saterusna nu katilu aya palaku. Nah, palaku di dieu dibagi kana 3 rupa. Nah, nu kahiji palaku kahiji atau palaku utama atau disebut oge protagonis. Tah, di dieu palaku kahiji teh tadi nyaeta palaku utama atau protagonis, nyaeta palaku anu ngabogaan karakter anu pikaresepeun ya, pikayung-yungeun, bager gitu nya. Jadi palaku utama anu bager, pikaresepeun gitu. Anu ngabogaan karakter-karakter anu alus gitu. Saterusna nu kadua aya palaku kadua atau palaku tambahan. Nah, di dieu mah antagonis nu kadua mah. Palaku kadua atau palaku tambahan atau disebut oge palaku antagonis teh nyata palaku anu marengan ka palaku kahiji atau palaku protagonis tadi nya. Jadi dibarengan aku palaku anu kadua. Nah, di dieu teh palaku kadua teh nyaeta salaku lawan ti palaku kahiji. Biasana sifatna nyaeta jahat gitunya, jahat terus pika sebeleun, rehe gitunya, rehe terese gitunya, karakterna terese pika sebeleun gitunya. Nah, saterusna nu katilu aya palaku tambahan atau palaku katilu. Di dieu mah bisa disebut palaku figuran. Jadi henteu pati penting dina peranna. Bisa wae ngan ukur muncul sababaraha adegan gitunya lamun dina film mah. Tah, jadi kacaritakeunna ngan saeutik gitu. Atau disebut oge palaku tambahan.
Anu satuluina dina unsur carita babat teh nyaeta aya latar. Tah, latar dibagi deui nyaeta aya 3. Nu kahiji aya latar tempat. Nah, latar tempat ieu teh nyaeta di mana lumangsungna eta carita babat, tempatna teh di mana gitu nya. Bakal gambar dina carita babat eta. Nah, tempatna teh di leuweung, di laut, di gunung, atawa lamun geus aya ngaran tempatna di Cirebon, misalkan di Kuningan, tah disebutkeun kitu nya eta latar tempat. Anu saterusna aya latar waktu. Latar waktu bisa wanci subuh atawa wanci sareupna atawa wanci carang cangtihang atawa disebut oge jam. Jam 7, jam 5, jam 4 atawa disebut oge mangsa manceran gitu nya. Mangsa ngagayuh ka subuh atawa mangsa mengok ngulon gitu nya bisa wae. Nah, ayeuna kaayaan atau situasi. Kaayaanna kumaha dina carita babat ieu? Nah, kaayaanna teh pikasieun. Nah, kaayaanna teh pikaresepeun. Nah, kaayaanna teh pikasediheun atau nalangsa. Nah, kaayaanna teh tegang gitu nya lamun nyaritakeun perang gitu. Nah, eta kaayaan atau situasi. Satuluina aya galur. Nah, galur dibagi 3 deui nyaeta anu kahiji galur merele. Nah, merele teh nyaeta anu ngaruntuh nyaritakeun ti awal nepi ka akhir. Henteu aya nyaritakeun mangsa ka tukang gitu nya. Jadi tuluy we gitu ti awal nepi ka akhir. Merele gitu. Nyusun gitu caritana. Nah, terus anu kadua aya carita bobok tengah. Nah, carita bobok tengah nyaeta biasana sok dimimitian ku ti tengah-tengah carita gitu nya. Jadi caritana teh henteu ngaguluyur. Ari bobok tengah mah nyaritakeun di tengah-tengah heula gitu nya. Terus ka ieu kana ka satuluina ka carita satuluina. Nah, ari nu katilu nyaeta carita mundur. Nah, galur mundur ieu nyaeta ayana flashback nyaritakeun ka mangsa ka tukang gitu nya. Jadi aya 3 galur merele, bobok tengah, jeung mundur itu. Bobok tengah teh lamun dina bahasa Indonesia nama campuran gitu nya. Terus merele, bobok tengah, mundur. Nah, anu ka sabaraha nu ka genep nyaeta aya puseur sawangan. Puseur sawangan atau point of view nya. Nah, ieu teh nyaeta nyaritakeun cara pangarang nyaritakeun palaku dina carita. Nah, ieu aya 3 deui. Jalma katilu manehna. Nah, jalma katilu anu manehna teh jadi si pangarang nyaritakeun batur. Nah, manehna keur cicing dina trotoar tah berarti urang puseur sawanganna salaku jalma katilu gitu nya. Nah, satuluina anu kadua aya jalma kahiji atau kuring berarti nyaritakeun diri sorangan. Mangsa keur sareupna kuring indit kahiji leuweung. Nah, gitunya berarti nyaritakeun kuring. Satuluina anu katilu nyaritakeun campuran. Berarti campuran mah di dieu nyaritakeun jalma kahiji jeung jalma katilu. Puseur sawangan campuran mah sok gonta-ganti nyaritakeun palakuna nya atau nyaritakeun caritana. Sakapeung kuring, sakapeung manehna, sakapeung jalma katilu, sakapeung jalma kahiji. Fotos kitu nya. Saterasna di dieu urang mikaurus sifat carita babat. Anu kahiji ngabogaan ajen. Nah, berarti ngabogaan ajen teh boga makna ngaliwatan carita, boga nilai nya, ajen teh nilai. Berarti sifatna carita babat teh ngabogaan nilai. Anu kadua nyaeta sakral atau magis atau dikaramatkeun. Tah, kunaon bet sakral, kunaon bet magis atau dikaramatkeun. Lantaran tadi apaan carita babat teh ditulisna dina wangun naskah. Tah si naskah eta teh dikelompokkeun kana carita babat. Tah upami saderek parantos nonton anu materi wawacana kan kusim kuring kantos dipedar yen naskah teh biasana ku masyarakat teh sok dikaramatkeun atawa dianggap sakral nya.
sok dianggap barang anu dianggap punya nilai magis gitu. Tah ieu ge carita babat teh kunaon sifatna sakral atau magis gitu lantaran salah sahiji alasana lantaran ditulisna dina wangun naskah tadi ari naskah sok dianggap kitab ku masyarakat gitu eta salah sahiji alasanna nya saterasna sifatna teh religio magis nyaeta ngandung unsur kepercayaan tah di dieu sifat carita babad anu katilu nyaeta aya unsur kepercayaan ka bangsa leluhur biasana gitunya atau kepercayaan ka bangsa lembut sih gitunya satuluyna legendaris atau patali jeung alam semesta. Nah jeung alam sabudereuna nya jadi aya patula patalina jeung alam gitunya lantaran tadi kan sajarah aya unsur sajarahna berarti aya patalina jeung alam semesta tuh. Terus mitologis patali jeung dewa-dewa. Nah, ieu masih patali jeung tadi magisnya berarti aya unsur mitologis oge berarti hal-hal anu percaya ka dewa-dewa bangsa lelembut berarti nya tah di dieu ngandung mitos ya mitos carita anu sifatna percaya ka dewa-dewa anu atau patali jeung para dewa. Kelasna simbolis atau ngandung lambang-lambang kecap karamat. Nah, jadi sifatna carita babad teh ngandung simbol-simbol atau ngandung lambang-lambang kecap karamat. Satuluyna sugesif nyaeta ngandung ramalan atau sora gaib. Tah sakapeung dina carita babad teh sok dicaritakeun atau sok ngandung unsur ramalan. Contoh dina salah sahiji carita babad dicaritakeun isukan mah di zaman kaharep bakal aya areuy geureung buahna harurung. Tah eta teh kan ngandung ramalannya tah ramalan anu kumaha anu ngandung simbolisnya. Contoh areuy geureung. Nah areuy geureung teh kan tutuwuhan. Nah terus anu buahna harurung nya. Tah coba ayeuna tingali naon eta teh areuy geureung anu buahna harurung. Ieu ramalan sekaligus simbolnya. Nah, areuy geureung di dieu teh nyaeta kabel. Amun zaman ayeuna mah buahna harurung nyaeta lampu. Tah, jadi kan ngandung unsur ramalan jeung ngandung unsur simbolnya disimbolkeun kana areuy geureung, disimbolkeun kana buah anu harurung. Ayeuna ramalanna kajadian nyaeta naon? Ayeuna kabel paturin jeung areuy geureung tadi. Terus buahna harurung nyaeta lampu harurungnya. Tah zaman ayeuna jadi ramalan eta kabuktian ngaliwatan carita babad. Nah habat kabuktian apa eta teh mitologis atau mitos. Nah kumaha kan di dieu mah aya unsur ramalan oge nya atau meureun masyarakat baheula teh percaya bakal aya eta kajadian. Akhirna nalika percaya kajadian we apan ari mitos lamun urang percaya bakal kajadian lantaran tina sugesti tadi gitunya ngandung ramalan. Terus nah, ayeuna istana sentris atawa museur nyaritakeun kerajaan. Kerajaan Cirebon upamana, kerajaan Panjalu, tah kerajaan Saunggalah di Kuningan. Nah, sia kitunya jadi istana sentris teh nyaritakeun carita anu sifatna museur kana kerajaan atawa situasi di kerajaan. Satuluyna fragmentaris atau henteu lengkap. Tah sifat carita babad teh sok tara lengkapnya. Jadi sapotong kadang sapotong atau gantung dengieun lamun keur ngadengikeun carita teh amanya acan beres tapi geus teu aya deui lanjutanana. Tah eta sifat tina carita babad. Satuluyna raja kultus atau ngagukeun luluhur jelasnya di dieu dina carita babad mah sok geura saderek rajin maca carita babadnya bakal ngagung-ngagungkeun pisan luluhur atawa karuhun nya. Boh eta luluhur anu nyieun hiji daerah atau anu ngababad hiji daerah anu ngababakan hiji daerah atau luluhur anu naon boga kasaktian atau karuhun anu nyalametkeun nagara gitunya. Tah di dieu teh dina carita babad bakal katingali pisan raja kultus atawa ngagungkeun luluhur. Satuluyna lokal atau kadaerahan. Tadi kan sifatna lokal kadaerahan teh lantaran nyaritakeun sajarah-sajarah lokal gitu. Satuluyna nu pamungkas anonim atau teu kacatet pangarangna.
Tah di dieu aya patali oge sareng dongeng. Dongeng kan cirina nyaeta anonim atau teu kacatet pangarangna. Nah, ku kituna carita babad oge boga sifat nyaeta teu kacatet pangarangna lantaran dina carita babad ngandung unsur dongeng atau unsur pamuhalan. Saparos kitu sifat-sifat carita babadna langkung paham ya, ayeuna mah tos katingali sifat carita babadna tadi definisina atau hartina nya jadi langkung kagambar carita babad teh nyaeta carita anu ngandung unsur sajarah jeung unsur dongeng di jerona atau unsur pamuhalan nya. Katerasna aya contoh judul-judul carita babad. Aya babad Cirebon, babad Limbangan, babad Banten, babad Dermayu, babad Sumedang, babad Galuh, babad Siliwangi, babad Kuningan, babad Pakuan, babad Kean Santang, babad Cikundul, babad Pajajaran, babad Sunan Gunung Jati, babad Sukapura, babad Siliwangi, sareng babad Panjalu. Tah ieu anu kusim kuring dicontohkeun nyata contoh judul-judul carita babad. Saderek engke tiasa milarian deui contoh-contohna naon wae nya judul-judul carita babad. Tah di dieu oge saderek kedah ati-ati upami ningali hiji carita anu judulna teh Sajarah Cirebon, Sajarah Limbangan, Sajarah Banten, Sajarah Dermayu, Sajarah Pakuan sareng Sajabina. Tingali heula ku saderek. Nah, ieu teh leres sajarah atau napi carita babad. Kumaha cara ningali atau ngabedakeun mana sajarah mana carita babad? Nya tadi ari sajarah mah nyaeta carita anu dibarengan ku ayana bukti boh eta primer, sekunder jeung tersier. Teu ngandung unsur pamuhalan. Nah, lamun dina carita eta aya ngandung unsur pamuhalan atau unsur dongeng, berarti eta kaasupna kana babad. Nah, wae unsur pamuhalan teh upamana aya jelema bisa ngapung, aya sato bisa ngomong, aya tutuhan bisa ngomong, atau aya jelema bisa napak sancang teh bisa leumpang dina cai. Tah eta berarti kaasupna sanes sajarah tapi babad ngan judulna tandas tadi nyaeta ngandung judulna tandas make unsur kecap sajarah Cirebon, sajarah Pakuan gitu. Tah jadi di mimiti ayeuna mah berarti saderek tos tiasa ngabedakeun mana babad mana sajarahnya. Sok sanajan judulna sajarah berarti ulah jual percaya eta teh sajarah tapi kudu dibaca heula. Nah eta teh babad atau sajarah gitu nya tos tiasanya ngabedakeun ayeuna mah. Nah, dugi ka dieu tah saterasna ayeuna kana naon bedana sajarah jeung dongeng. Ieu salah sahiji tekniknya, salah sahiji teknik ngarah leuwih paham naon eta carita babad. Nah, kusim kuring dipasihan patarosan naon bedana sajarah jeung dongeng. Cik, naon bedana sajarah jeung dongeng? Tah ieu bedana. Nah, ari sajarah mah ilmu pangaweruh dumasar kana hasil panalungtikan nu bisa dibuktikan bebeneranana. Tadi bebeneran tadi dibuktikan ku mangrupa naon? Prasasti, naskah gitunya. Nah, hasil panalungtikan gitunya eta berarti sajarah. Ari dongeng nyaeta carita anu sumebar secara lisan sarta ngandung unsur pamuhalan. Berarti bedana sajarah jeung dongeng jelasnya sajarah mah aya dibuktikan ku beneran, aya panalungtikan, aya proses panalungtikan. Ari dongeng mah sumebar secara lisan sarta ngandung unsur pamuhalan. Eta bedana sajarah jeung dongeng. Urang tingali deui. Naon bedana dongeng jeung carita babad? Cik naon bedana? Ari dongeng mah nyaeta carita anu sumebar secara lisan sarta ngandung unsur pamuhalan. Ari carita babad naon? Carita babad mah nyaeta carita nu ngandung unsur sajarah jeung dongeng. Berarti dina carita babadna aya dua-duana, aya unsur sajarah jeung unsur dongeng. Nah, satuluyna naon bedana sajarah jeung carita babad? Naon cing? Nah, ieu bedana. Ari sajarah mah ilmu pangaweruh nu dumasar kana hasil panalungtikan nu bisa dibuktikan bebeneranna. Ari
Carita babad mah tadi nyaeta carita nu ngandung unsur dongeng jeung unsur sajarah. Terus we bolak-balik ieu ngarah saderek langkung paham naon eta sajarah, naon eta carita babad jeung naon eta dongeng gitu. Nya naon patalina carita babad jeung sajarah, naon patalina carita babad jeung dongeng, di dieu bakal paham. Nah, jadi saderek ayeuna mah tos tiasa ngabedakeun naon bedana sajarah jeung dongeng, naon bedana sajarah jeung carita babad, naon bedana dongeng jeung carita babad. Nah, sebab gitunya. Jadi, langkung paham di dia bakal bisa ngabedakeun. Naon bedana sajarah jeung carita babad? Sajarah mah hasil panalungtikan, ari carita babad mah ngandung unsur dongeng jeung unsur sajarah. Jadi di jerona aya sajarah jeung aya unsur pamohalanana. Tiga gitu. Mudah-mudahan ieu materi katampi sasieun sabeunyereun mugi aya mangpaatna. Rupina sakitu heula ti simkuring ngeunaan carita babad. Sanes waktos dilajengkeun deui pedaran-pedaran sanesna. Ulah hilap di like, di subscribe sareng dibagikeun ka rencangana. Bilih aya bade usulan materi atanapi aya pamundut materi mangga tiasa komen wae di handap. Saterasna ieu aya daftar pustaka anu ku simkuring dianggo. Bilih bade maca tina bukuna langsung. Nah, sakitu wae ti simkuring hapunten bilih seueur kalepatan. Pamugi jadi bahan katampi. Anu pamungkas, hayu bagikeun saloba-lobana, sabab urang ulah pernah bosan babagi ilmu pangaruh. Hatur nuhun ti simkuring, sampurasun.